jelema ngawirid terus bae geus diwirid ge eueuh karasana akhirna hadam wiridan teh kan kawali madarata hadam kasugihan teh datang itu anu enak silakan hadam kasugihan dimenangkeun ngabukak sah ngawiridna sipulan kumaha ngawiridna ka anu oh atuh cak Tuhan teh moal hasil datang ka pae ge sebab ngaran aing teu dipuas je bejakeun aya tuh kuat atuh ngaran aing waduh ukuranana lamun nyana teu nyebut ngaran aing cek Tuhan teh wiridan mah wiridan we ngan moal aya kalasan bejakeun tah hadam ngarupa manusia geus dibejakeun datangnya begitu datang nyaritakeun hampura kula boga wiridan seakan-akan kula ieu encan pamit ka Tuhan Syekh ayeuna rek pamit abdi izin geus kieu coba atuh begitu disilsilahan waduh ila hadratin nabi pas tak diwirid masyaallah karas tah dipuat ngaran doang aya nu geus bagus wiridanana haju karasa kunyana ditambahan ila ruhi haji pendik nutup atuh nu karasa ge rutup cek cenah kok jadi bararacat kieu itu boro-boro jang batur cenah ge macet tah ieu ulah salah hadiah ulah salah sebab di ditu da kayak dibukakeun aya ditutupkeun dibukakeun aya ditutupkeun tah eta siga de ji cenah kula betilok hade ge ulah sok dihadiahan nu salah-salah ulah sok dihadiahan geus Tuhan saya lamun dihadiahan masyaallah mentak sadunya ieu mah sadunya lain di urang bae dipuat bae teh Tuhan Abdul Qadir sebab nyanana pernah nyarita kitu dina manakibna entak komo atuh woh urang ayeuna ti jauh keneh geus ngumpul nyahuan kan nomor 5.000 ya 5.000 cek ya udah tapi tetap di aku bae ya aku cek keneh pas dek ditulis ku malaikat ulah kaket tungtung ditungtung aya ditungtung pangboncitan oh salah ditungtungin mencara engke naik kapal nyana jadi kenek abawa masyaallah loba cerita-cerita Tuhan Syekh mah anu nenangkeun kapikiran urang geus urang eueuh di momana ge anu buca baca Tuhan Syekh tadi buat kurang kumaha hararebat dan sejen Syekh Naksabandi Imam Bahauddin An-Naksabandi Imam Abi Yazid Al-Bistami Imam Tijani kemudian Utsman eta ai toriko makan sesuai jeung pencetusna Ghazaliyah dan lain sebagainya kemudian Abu Hasan As-Sadzili geus loba bae Satoriyah dan lain sebagainya tapi henteu cara Tuhan Syekh maksudna lamun nu boga wiridan kadinya karak dihadiah aya nu henteu wirid kadinya teh henteu tapi Tuhan Syekh Abdul Qadir muk bae sadunya muat kabeh kan asal geus sahabat bae Abu Bakar Umar Utsman Ali eta Tuhan Syekh kabawa bae di mana bae eta mah masyaallah ku sebab naon eta pernah lain hiji bae jelema anu urad wirid teh hayang ketenangan sarua anu wirid hayang tenang tapi teu daek tenang-tenang datangan ku Tuhan Syekh hadiahan aing mun ceuk ngomong urang mah nyaw aing nyaw kula teh baheula mah teh Hasanna sogol ngadenge aing mah asyik ku aing tuh
tapi ngirain sebeuh perasaan. Ente cara kita coba hadiahan pribados. Ceble tau apa situ. Hadiah gitu lah. Coba ke hadiahan aing ge. Cek orang bener tanya. Nu geus ge lain deui. Asa ngeunaheun ngomong teh. Pas perasaan. Mun cara sayur teh uyahna asemna pas. Cek orang Bandung jodoh atuh nyana bae meureun atuh emang aing kos kieu jigana. Aduh. Tah. Jelema ngawirida yang ketenangan ieu tenang. Kulantaran geus sababaraha taun ketenangan. Ni datang ka Tuhan Syekh. Kuatkeun ngaran kaula. Coba kuatkeun di silsilahna. Set masyaallah teu kebal. Teu kebal langsung sebab hadirnya rasa kata hadir orang mamaca gitu tah kutub robbani walan terus kayak gitu nyana hadir pas begitu baca ceknya nabi mah kiamat niatna hiber deh tayang aing dayang hadir ceknya kunaon pakai usaha ya kutub robbani. Tuh, jadi ya dia waliullah bakubah gitu, masya Allah. Ayo jelema terpercaya kakawalian Tuhan saya terpercaya, ayo terpercaya Pak Abdul Qadir wali ceknya. Sebab jana sok naik kuda, aju kuda nopang bagusna. Wali macamnya ceknya tidak naik numpang bagusna. Terus karena naik kuda gitu. Kapan kita jeung jelema anu teu percaya teh? Tuhan, sogol atuh teu percaya. Naik kuda sangeunahna we karunya tak kuda, itu udah tumpakan kitu. Cek Tuhan saya teh. Justru kula numpak kuda teh karunya ka kuda. Kula lamun teu karunya ka kuda, kula mau numpak kuda lempang. Karunya si tumpakan berat nyana menta ditumpakan kula ngomong ulah naik nusasa kula becak kuda salila kura sehat dah nyok kuda ngomong terpercaya mah hese terpercaya mah hese ngan sanajan kula numpak kuda tapi kula mah teu ngaberateun kanyan nyoba bawaan nyatuan manyambi bisa teu berat menayang nyawa ye delekeun ku maneh delekeun horenganan nganggang jadi kuda-kudanya nama jadi teu nempel ka kuda didelekeun we kieu ih tuan kaget dah mun yang percaya kulak wari moal milu jeung kuda sila bede luhur kudana lurus ka ditu Tuhan saya nama sila bedur kakarak ya percaya masya Allah kakarak percaya aja jangan kadi itu deh sorangan ngaji pedi mah tuh mungkin tuh atuh ngagujubar eta bisa sila di luhur kuda tapi teu nempel mata kuda teh teu karasa berat cek kuda teh ising geus numpak tancan unggal numpak kuda cak kuda teh geus numpak tancan geus kuda ge kan ngomong deh jeung kuda ngobrol nya ge jeung bangsa mah aing waduh itu makan ku Tuhan saya teu karasa naon kan heran teh kuda nu sejen hayang disarua coba cenah pan kuda teh lamun ditumpakan ku Haji Peni mah mondoyok yak nya kuat moal kula ieu cak kuda nu sejen jelema mah leutik aduh lah nyaho cenah berat cenah dosa meureun cenah ieu kuda ge ngomong masya Allah aya nu gede awakna tapi hampang aya nu leutik berat eta teh tergantung ku dirina masing-masing urang ieu bae mayit aya nu leutik berat gotong mayit aya nu gede berat biasa teh mah tapi aya nu hampang gede hampang beda sebab asal jeger berat biasanya lamun biasa bae teu pati jeger teu pati jeger hampang lamun komo biasa hampang itu
kos keur hirup da bae. Nah, hayang kuda nu sejen keukeuh hayang ngomong ka Tuhan sekulah yang ditumpakan sakali becek geuna teh tumpakan karunya teh kan ku sebab hayang jadi karunya numpak kadinya nya da ge usah disebut we Inggris numpak tancan cak kuda entos masyaallah teu karasa nempel-nempel aja atuh nganggang ya namun numpak kuda teh nganggang gitu. Jadi lamun kuda lumpat atuh nyana embung milu atuh terus we ka ditu kuda nyanaan iyalah seorang kutubul aulia wali Allah eta nu kitu lain manehna bae Imam Abu Yazid Al-Bustami kayak kitu sarua malah Imam Abu Yazid bari numpak himar nyen himar Abu Yazid Al-Bustami numpak himar babawaanna teu diteuneun di himar dipanggul tadi nu di dieu nu di suhu pancak jelema teh atuh numpak himar tapi dipanggul babawaanna atuh dihimarkeun bae kok dipanggul sih hareran unggal liwat gitu bae babawaan teh dipanggul ka dieu jadi numpak himar teh nyana doang henteu ditenden di tunggong himar henteu atau depan himar mah gagah alabatan kuda himar mah tapi unggal numpak gitu bae di lahun atau di punggu atau di dieu satu ketika makan aya nu ngomong Tuhan atuh kunaon eta babawaan ditenden di pundak atuh di dinya bae si jalega keneh besi berat teu hah besi berat teu himarna besi berat teu pan meureun ditenden di dieu ge berat bakur ditenden di pundak atuh ngaberat bakur bae jadi dinya keneh teu cekeuna besi berat teu ditenden di dieu mah teu kaharti cenah tuh besi berat teu kumaha aya ditenden di pundakna ditonggong jeung di pundak tuan atuh banakut berat henteu pan bisa henteu mun hayang nyaho cekeuna kuari lamun diteuneun di dieu mah pan nempel tapi lamun diteuneun di dieu mah teu nempel can kaharti teu nempel kumaha cekeuna teh lamun ieu babawaan diteuneun ditonggong himar karasa ku himar berateun tapi lamun ditenden di pundak kula atau di suhun kan teu nempel ka tonggong himar moal berat teu panjeung tuan panjeung tuan ge meureunanan akur berat henteu pan bisa henteu pan kula mah teu nempel ka himar teu kaarti manya teu nempel ya hayang dibuktikeun kotlek himar terus we lurus Imam Abu Yazid kieu besilah kabeh lain deuleu himar deuleu Abu Yazid sakian aja tah watak ge kula mah lamun numpak naon babawaanna ditenden di pundak di dieu sebab naon kula nu mawa himar mah teu ngarasa mawa kula masyaallah nu mantak hewan teh harayang ditumpakan ku ahli Allah mah teu karasa lamun ditumpakan ku si eta mah merod asal endeg we geus kikian bae kikian babalak ngomong ka baturna sia bae emang kunaon aing capek mah si eta encan nanjak encan naon aing geus kesangan kasiksa aing tah beda tuh gitulah cerita-cerita para hamba Allah boro-boro ka makhluk ka hewan teu ngaberatkeun ka hewan teu ngaberatkeun naik kuda naik himar emangnya nempel berateun karunya karasa ku dirina bahwa mun aing nempel bakal berateun henteu nya mah nu mantak deudeuh jeung nyaah teh ya lain mereka manusia ka hewan ge karunya gitulah wali Allah mantak harayang kadatangan ku wali Allah mah lantaran hampang kana hate jembar mawa berkah beres berangkatna beres silaturahmina ngeunaheun kadangena masyaallah alhamdulillah urang hayang deui kadatangan kusabab berkah kadatangan ngeunaheun kadatangan ku kieu eta nu itu ge hutang jan beres eta urut nyuguhan nyana urut mawa babawaan nyana haju deuk datang deui bae masyaallah mun bisa mah ulah eta teu mah berkah di warung urut nyana meuli rokok beli lauk, beli naon candat can kataur datang ka ayeuna. Pan berat kata kos kitu.
Masya Allah urusan dunia mah berat baik kecuali jelema nu hayang mere kan aya jelema nu hayang mere aya nu kapaksa mere aya nu embung mere aya dua hayang mere mah keur mah aya ajujanana hayang sugema perasaan aya anu datang culak cileuk boga mah boga ngan teu hayang mere mah kulantaran datang kapaksa mere teu meunang ganjaran aya nu embung mere nyumput hei panai guru sia tayang lah bulan kamari geus datang ka dieu juk tayang kajeun anu teu kapangigi jeung guru aing geus teu hayang mere sebab teu karasa mau berkah nu karasa berkat ka bawah boyana jadi tenang idza zukiratil auliya nazalatis sakinah di mana disebut-sebut wali tentrem diri urang boro-boro nu itu Imam Abu Yazid Bistami Abu Bakar Shibli Bahauddin An-Naqsyabandi dan lain-lain siri-siri mereka nu geus jelas tah mah bu naon kitu ngaranna kutub urang ngadenge guru-guru urang Syekh Asnawi tenang perasaan kana Syekh Maulana Hasanuddin Banten tenang ngeunaheun milu jeung nya mah ngeunaheun sebab aya hiji muridna milu jeung Syekh Imam Maulana Hasanuddin dekat Cirebon kan ka Cirebon teh lempang paling naik kuda naik hewan-hewan we sapi zaman harita teh lempang kakara ke datang sabaraha muridna teh Noel deui kunaon tadi ge ulah milu teu kula hayang milu ka ditu geus balik deui ka ka Banten henteu milu mah hayangan capek ribet aing moal sia ieu cek wala sari ribet geus atuh kieu batuh ayo ge cekel sorban ya haju peureum bae ulah bentak peureum moal capek geus atuh cekelan sorban peureum tekebal datang ke Cirebon datang itu cuaca neta tadi berapa lempang lalu omong penting mah datang engke balik nanyan mikiran balik balik dah gula dicekelan deui mah masing-masing balik nawa ada tapahara jasa Masya Allah karim temenang teh ilmu kitu digunakeun lamun encan darurat ilmu kawalian teu meunang digunakeun da lamun can darurat lamun memang capekna karak setengah capek moal bisa tapi lamun geus capekna bener-bener capek ieu mah geus teu bisa dipaksakeun ka dieu capekna karak boh jang diri boh jang batur